Neng Vegita gelis bager anaking anu kalintang utami anu danget ayeuna ku hidup kedah aya dina mana hidupnya eta rasa syukur ke Allah oge syukur kanu jadi indung jeung bapa luyusan keterangan Quran Anis Kurli wali walidaya. Alhamdulillah anaking bager dikersakeun ku Allah oge danget ayeuna hidup masih di paparinan waktos tiasa ngalaksanakeun salah sawios upacara panganten adat Sunda anu disebat ngaras jeung siraman. Aya sababaraha hikmah tinu acara ngaras jeung siraman ieu. Jadi ngain ngan mungkul ieu teh upacara adat bager, tapi aya hikmah-hikmah anu luyu jeung ajaran agama supaya jadi bekal keur hidup kapayuna. Ku ibu bade dipedar anu kahiji diriwayatkeun hadis riwayat Tabrani. Anaking bager lamun hiji budak sae budi basa jeung daek hormat bakti kanu jadi indung jeung bapa, insya Allah anak turunan neng oge jaga bakal sae ka neng. Ieu ngemutan kahidep ulah nungtut ulah pinter kodek neng jaga hayang waduh putra teh nyaah perhatian ka neng, tapi neng sorangan ngalalaworakeun indung jeung bapa. Omat bager eta amanat anu kahiji kunci keberkahan hirup di alam dunia di mana-mana orang bisa takwa ka Allah kalayan teu ngamusrikeunana. Oge anu kadua birrul walidain sae kanu janten indung jeung bapa eta anu kahiji. Lajeng anu kadua diriwayatkeun di hadis riwayat Ahmad sareng Abu Daud, doa indung jeung bapa lir ibarat doa Rasul ka umatna pasti diijabah. Ngemutan ka neng luyu sareng piuruk sepuh teu kudu munjung ka gunung, teu kudu muja ka sagara eta ukur namah-namah doraka. Kasaha neng kudu munjung jeung muja ieu ka mamah jeung bapa. Neng sakola luhur tos beres S2 gaduh gelar MPD eta teh menang hese cape saha, menang hese cape kolot geulis 70% keberhasilan anak eta menang ripuh anu jadi indung jeung bapaknya biayana nya anjeunna jumerit tengah wengi dina tepan tahajudna nitipkeun neng sangkan gede milik jeung luhur darajat. Mata geulis upami neng hoyong teras-teras digampilkeun ku Allah dina sagala rupi urusan omat sing sumujud bakti kanu janten caroge anu utami oge kanu jadi indung jeung bapa. Doa na geulis anu teu aya hijab nembus langit katujuh, doa na anu ngageterkeun aras, doa na anu langsung diijabah ku Allah eta amanat anu kadua omat. Lajeng anu katilu diriwayatkeun hadis riwayat Abdailani, lamun hiji budak tara ngadoakeun anu jadi indung jeung bapana tingalikeun rezekina oge isuk pageto bakal beak naudzubillahi min dzalik. Ngemutan ka neng omat bilih neng ke nyarengan tuang raka maklum abdi negara nya ibu tugasna tiasa wae dialihkeun ka luar kota atanapi luar pulau. Wayahna kewajiban istri kedah nuturkeun anu janten caroge tapi omat di mana wae engke neng ayana minimal saatos netepan 5 waktos angkat 2 dampal panangan doakeun ibu ramah hidup. Allahumma gfirli wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shogiro. Ngan ukur doa timurang kalih anu soleh jeung soleha anu janten kabagjaan sareng kamuliaan anjeunna dunia akhirat. Harta masa kumaha lobana ge moal dibawa lamun sekurang dikubur, tapi putra anu soleh anu ngadoakeun ka ibu ramana eta anu janten kabagjaan urang salaku kolot. Tilu amanat eta mudah-mudahan ku neng tiasa dilarapkeun janten ilmu anu mangpaat kanggo hidup bager, janten pembelajaran kanggo simkuring oge kanggo urang sadayana. Ayeuna mah urang doakeun pun anak Vegita mudah-mudahan tiasa janten istri anu soleha, istri anu qurrata ayun. Amin ya Allah, istajib doa anak kanggo Vegita.